Mama. Nah, aya saha eta teh wayah kieu puntan-puntan saking geus pararoek mah. Bari jeung udari dar ka pipir kop teh aya gogong di pipir. Apa ari ieu teh papah nasi budak teh? Ah sagala papah, papah, papah pipi api. Saha teh nyi, saha nyi? Itu Kang. Duka saha atuh eta teh api naon duka api? Jape duka api naon segala apa api wae bebeja ka RW buru bebeja ka RW iya iya mah kumaha cenah iya mama uluh mama cenah ieu nama mama we segala teh mama api mama papa hoyong balik tarima neng ti iraha cenah eta boga pikir hayang balik deui di tadi apan ngomong karek cik ene ku kacida mama kacida kumaha cenah papa boga pikir kaduhung alah alah kaduhung tara tina bohong eta teh alasan lah. Kieu geranya pak bapana budak ieu teh cok kumaha abdi alim jojonan yes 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 ya kieu mah muara engkang rek balik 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 deui aduh alah Soko Riang Sangasara Sapa Panjangana Alah Moala yang nama Moala Sangsara Bohong Aina Moala Sangsara Eta maka pungkur Sangsara oke okay, atuh mah Aina mah moal. Yakin aina mah beki sangsara. Yakin aya mana aina mah deukeut jeung bapa hajat teh moal sangsara. Karasa aina mah ku tulang beuheung hayang balik deui da ngeunah nu kolot mah. Eta mah beuheula kiraku aina mah moal. Nya anda teh aya gandi. Si eta mah sok modus. Kia ieu mah ya. Papa sumpah mama mimitina sumpah ta sumpah we sumpah moal arek lancah lincih deui bohong lah asal mama ku papa kan deui kitu tah jadi nu kadua cenah mah sok cenah kumaha eta moal abdi mah akan
moal alek balik balik deui. Nah kumaha eta si mamah teh moal bae balik deui. Kapanjak tong hayang meureun aneng. Sok sepanjang bareto geke kumaha bareto kumaha co ka abdi sok nganya nganya nyeri abdi kapok mohon akang hayang ngarujuk deui yeuh ieu baret tomah mama kumaha cenah kudu istighfar kang ari jadi lalaki teh ulah gampang kagoda asal mama ku papa kumaha cenah kersa di rujud oh gitu tah gitu cek bapak oke keresa abdi dirujuk deui akang mohon sok kumaha atuh tapi abdi gaduh pamundut naon sok gaduh pamundut tuh ayeuna putra geura jajanan geura uruskeun abdi hoyong dipangdambalkeun bumi eta mah dilaksanakeun ge ku bapak oge nya anu kolot geura piceun abdi hoyong ajaran hiji ku sorangan kumaha cenah taraosna teh kakang ayeuna kumaha deui cenah ge sok rata tanggung jawab iya cenah sing bisa tanggung jawab aja lalaki abdi sumpahkan kumaha eta si mamah teh aneh moal are balik balik deui ah kolot abdi terujuk saumur umur yeuh kieu mah yeuh kumaha deui cenah akang masih tong sombong sanes sombong akang tong loba teuing alesan sanes alesan kanggo mama eta mah nyata kumaha cenah terangna mama boga da pepentaan leres akang kitu cenah abdi patah kolot etah gitu ku hayang bapak oge kolot abdi tidak
kembali lagi. Tapi kita tetap di sungai. Haturkeun nuhun, kersana pangorsa-korsa.